Itu merupakan wadana laihako janji Allah anu bener. Jelema nu memperjuangkan agama awakna atau hartana bakal diberi surga. Itu wadana laihako janji Allah anu bener. Perjanjian tersebut dituliskan lain sekadar di Quran tapi dijelaskan hiji fit Taurat dina kitab Taurat zaman Kangjeng Nabi Musa wal Injil jeung dina kitab Injil turunkeun ka Kangjeng Nabi Isa wal Quran jeung Quran nu diturunkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha anu pang pohara-pohara nonohanan kana janji batan Allah jamual aya ku ayeuna sakitu patafsiru bararunga geura anjeun ku perdagangan anjeun nu ku anjeun geus didagangkeun anu kos kitu teh bakalna meunang Fauzul azim. Eta ngaranna bahasa saliwat lukos kitu teh. Barang ditaliti Masya Allah. Nyaritakeun kaistimewaan perang, kaunggulan perang, keutamaan jeung kepuharaan perang teh melalui bahasa jual beli. Sebab manusia mah baheula di Mekah, di Madinah, Jaziratul Arab, termasuk di Jakarta, Bandung, Medan, Indonesia, sadunya kabeh resep kana kauntungan dina dagang. Dibere naluri jelema teh hayang dagang, saenggeus dagang teh nyana nguji-nguji kauntungan, dibere resep di mana dagang untung. Hayalanana meuli sepeda, leutik teh mah motor, kecil teh mah mobil. Lah mobil ge apaan sama teh kaleng susu. Hayalanana teh ya hayang boga Fortuner ya, Innova nu anyar nu hargana 500 juta teh ya. Mulai reta rada ngagebeg-gebeg seeuti. Naiknya nah hayang meuli baby ben. Wah, naik deui hayang meuli Lexus. Naik deui mobil kitu nu urang teu nyaho ngaranna, nu urang teu nyaho deui mobilna. Orang lembur. Urang mah Masya Allah. Urang mah Cadillac nyaho ngaran teu nyaho rupa. Mobil Cadillac teh kos kumaha geus lah ulah nyaho sia. Geus sia mah kelas Avanza geus lah. Sok hayang naik segala ka Cadillac segala. Geus. Di jalan ge di jalan teh si mobil naon kos kitu amat. Geus ulah nyaho. Kabeli moal geus ya. Rolls nyaho ngaran teh nyaho rupa. Kula naik mobil jeung sia teh. Di mobil teh aya sedan, mobilna kan teh panjang amat nya cenah teh. Ih, teman teungeunangeun beureun. Ugu eta Rolls goblok sia. Orang kampung sia teh nyaho mobil. Geus ulah didalekeun geus sia. Murag jantung sia dibere ku aing hargana jantung sia murag sia. Geus ulah hayang nyaho. Tapi ngerenyem teh mobil naon sih kos kitu amat teh kan. Geus ke bede imah. Geus ulah di jalan. Kan moncen numpakna geulis am. Tuh sia mah haju kana numpakna pan. Urang teh nyaho. Teu nyaraho mobil-mobil mahal teh. Baheula makan khusus be jelema baheula nu boga Rolls teh nu boga gudang garam. Itu ge teu meunang ka jalan, mun ka jalan ditangkap. Sebab teu stabil perekonomian Indonesia. Jadi cemburu sosial. Kuari mah meunang. Cadillac, Rolls jeung berbagai macam mobil mahal. Atuh meunang kuari. Baheula mun boga Lexus saha? Nu boga baby wen bae geus pang aingna. Kuari mah geus merata berarti sarugi di Indonesia. Ngajakat mah tilok. Tah. Ya. Ayat ieu teh nyaritakeun kautamaan perang melalui bahasa
asana Gusti Allah teh perdagangan abe nyongsrong abe resep abe rindu begitu diceritakan perdagangan innallaha ashtara sanyana Gusti Allah teh eta meuli minal mu'minina ka para mukminin kabeh anfusahum wa amwalahum kana awak jeung hartana aya bebelian berarti kan Allah meuli ka para mukminin nomor kahiji kaistimewaan ayat ieu nyaritakeun nu akad meulina nomor kahiji Rabbul Alamin Allah Rabbul Izzah Masya Allah nu ngajualna saha kan lo nu meuli anu ngajual nu ngajualna mukminin ya Allah urang jual beli jeung Allah teu arti aing mah atuh moal sia mondok henteu non teu bisa jual beli kitu nya dengekeun ku teulis sia ieu mantak hese ge kos kieu ngaji teu lah cenah emang deuk kaluar bae puyeng atuh tak siapa emang kos kitu dibere nu hararese bae urang nu meulina Gusti Allah nu ngajualna mukminin ai barang anu dijual belikeunana naon mabe ngaranna eta adalah awak jeung harta Masya Allah ai harga nu pake meuli naon bi anna lahumul jannah nu pake meulina ku Gusti Allah sorga beuh sahabat lantaran langsung ngartinya nama tadi masjid langsung bae narangtung kabeh maca Allahu Akbar berarti kesiapan untuk perang ulah dingkekeun deui moal dingkekeun deui kajen kumaha ge irabe instruksi perang la naqilu wala nastaqil moal kudu dibedogkeun moal kudu digagalkeun siap irabe bing pohar urang makan kuar yang mendiajak perang sararia beh lah tuh ayo gara perang ngomong perang malah lain kitu atuh ayo tuh perang sabahasa urang lamun ka tentara mah pak siap perang siap eta tentara pak gimana itu pak siap dan tentara itu terlatih ya nama siap dan pak itu bagaimana penjahat siap pak bagaimana itu kenapa itu sana ada cewek siap dan tentara mah goblok siap bae kos gitu kan dan gimana kalau kita nyolong siap dan kita mah siap bae di nanaon ge goblok terlatih siap dan bae perang siap dan ada kekalutan siap dan ada cewek siap Masya Allah nyolong oke siap tentara Indonesia teh kos gitu siap dan cak tentara wah bisa aja kiai dia tuh ke aing ge siap dan aing komandan lain kok naon aing buset kumaha poho barunya nasan deuleu komandan kadeurna kunyana aing meureun cambangannya siap dan iya kudu lalaunan ngaji sebab puasa ngabuburit asa neureun jam 3 aing aduh ngagoler di dari kabehan bayangkeun ku urang nu meulina Allah nu ngajualna mukminin barang nu dijualna awak jeung harta nu pake meulina adalah sorga Masya Allah selesai benar-benar ya Allah wah tuh kisah tuh di dieu teh bisa dipakai dijalankeun majazna nu dimaksud istaro ari istara teh meuli ari meuli teh osok tarima meuli ari tarima meuli mah ngaranna qabul geus tu dimaksud istaro teh di dieu teh ngobul Gusti Allah ngobul teh narima geus berarti mun dijalankeun make istiarah tabaiyah teh ieu teh di mana qabul berarti istara teh qabala
geus atuh majazna teh qabul isti'arah tabaiyah teh bangsa anut artina anut kana masdarna geus jalankeun heula masdarna kakarak make tabaiyah eta ngaji santri nu geus wal karti teman kudu teu ngaji teu karti mah bangsa santri kiai kakarak mantap cenah emang siap bisa poho kiai ge poho Masya Allah ya jadi berarti qabul subbiha qabulul mu'minin anu ngalaksanakeun jihad anfusahum wa amwalahum bisyira bijamil umdafikulin zukiral musyabbah bi wa huwa syirau dzifal musyabbah wa huwal qabul as-su'ira milal musyabbah lil musyabbah ishtara bimakna bala majazan ala sabil istarat tabanya puyang nggak sih itu teh terus-teruskan atau dijadikan isti'arah tamtsiliyah ya Allah ya Rabb dijadikan isti'arah tamtsiliyah mah urusan permasalahan jual beli padahal nyaritakeun jihad guys pembahasan nu digambarkeun bebelian Gusti Allah ti para mukminin jihadna para mukminin anu memperjuangkeun agama ngorbankeun diri jeung hartana anu linu dibakal dibere sorga eta teh alir teu beda jeung jual beli gambaran jual beli anu kauntunganana hese dicaritakeunana ambo Masya Allah karim uyang tuh kutu keharti-keharti nih sih ngaji naon cek sabodo pokoknya bukan sih teu malondok teh kan bukan sih teu malondok atuh ieu hararese dogo sih ngaji ya Allah ya Rabb tah ieu teh ngaranna tamtsiliyah isti'arah tamtsiliyah jihadul mu'minin wa badlu amwalihim wa anfusihim fi wa isabatullahi ta'ala ala zalikal jannah bil bai'i wasyira digambarkeun ku Gusti Allah perangna para mukminin jeung ngorbankeun harta jeung awakna dalam rangka li'ilai kalimatillah jeung ngaganjarna Gusti Allah kana perjuangan tersebut bakal diberi surga digambarkeun bil bai'i wasyira jual beli abeh urang nyongsrong jeung kaharti sebab dina jual beli teh di dieu bakal aya kauntungan urang jual beli urang bae benda jeung benda beun kitu untung Masya Allah jual karung sakontainer untung no Masya Allah aya meureun 50 juta mah anak teh dibere pemajikan teh dibere beak dibawa ka Karawang eta dukos gitu kan kaun jual limbah wow kawin deui di Subang eta kan keuntungan jual tanah jadi calo mobil kawin deui ka Cisoka deketnya nama kawinna iya keuntungan teh pohar lain jual beli eta betah termasuk di negara nyana diuk di dinya teh jadi
kabag naon cenah kieu kabag nyawa ngaran teh rupa teh kabag pokona kabag we lah pokona pohara geus cekrem bajuna ge sepatuna kudu herang bae teu nyaho mah kawin deui di Bogor eta kan keuntungan pohara nu mantak kaju hayang jadi bupati embung digeser ge 2 periode bae untungna gede nu mantak jadi hayang ketua partai untungna gede nu mantak hayang jadi DPR naik jadi ketua DPR untungna gede mun bisa mah presiden teh hayang terus bae saumur hirup untungna meureun gede jasa boro-boro eta pugu jadi ketua yayasan ge embung digeser ja gede jasa meureun untungna jadi kiai ge embung digeser hayang jadi kiai bae lantaran duit sholawat loba ieu mah pada urang namanya heleunya ampura ieu mah pada urang namanya kiai tolol teh nu ka situ wow ieu keur carita doang aya hiji ngan dianggap aya loba padahal hiji dianggap loba banyak kiai korupsi untung jadi nyongsrong tak keuntungan teh hate teh aduh masya Allah ngariung bae ngariung kemana ngariungna tuh mah saya eta mah eta teh yatim teruskan bejakeun jaki budol aing sales mah kitu geus kagambar ku nyana wah mal menang berkat tengah jingjing gitu. Ngariung pod kemana? Itu tuh di saya tak bos limbah teh. Ye atuh tenang kayak aing magrib di ditu bau. Datang ke berjamaah ge ditinggalkeun magrib di ditu pan puara eta kiai. Ya Allah ya Rabbi. Duniawi keuntungan. Masya Allah. Nah iya ge nyaritakeun perang teh ya keuntunganna pohara Allah narima kana perjuangan mukminin memperjuangkeun ngaluhurkeun agama Allah melalui awakna siap awak teh dek ditarohkeun di medan laga li'ilai kalimatillah ngaluhurkeun anjeurkeun agama Allah siap aing mah pae Allah meuli awak aing dengan latar belakang motifna adalah li'ilai kalimatillah bakal dibere hargana di anna lahumul jannah sorga geus kabayang we jelema manggul senjata teh sahabat mah nu kabayang sorga manggul panah nu kabayang teh sorga bahkan antara paeh jeung hirup gedean ka paeh syahid aing sorga aing iraha deui memperjuangkeun sorga hirup dilila-lilangan sakadar ngalobakeun dosa jang naon maninggan aing berangkat menuju medan laga ngaluhurkeun agama Allah diperintah ku Allah nu bakal mayarna Allah babayaranna sorga deuk iraha deui datang ka kos kitu pemikiran sahabat lalaki mah geus jelas awewe daratang ka Kangjeng ya Rasulullah lamun hakim menang perang bakal sorga manya kaula teu menang perang emang ulah awewe ka sorga wanita baheula yang perang budak anu di bawah balik deh daratang ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah emang kami teu meunang gitu ka sorga budak leutik emang kunaon berang kami hayang ngilu kabita jasa lamun Gusti Allah nyaritakeun innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah emang kami teu meunang kitu budak leutik ieu mun perang pae haju ka sorga ya Allah cek Kangjeng kabeh anu mere hidayah Gusti Allah matak sahabat pati mimiti lalaki awewe budak pohara luar biasa turunkeun ayat eta teh ya gairah juang perang teh semangat bang luar biasa timbul pohara barang dibacakeun di tahun 2020 di kepresiden yang mulia ngabaget
Demantak ulah naon kitu ngaranna nyalahkeun sasaha teu luhurna agama teu bersiarna agama lantaran urangna teu make agama. Ulah waka perang fisabilillah tama kudu aya komando heula. Ngamalkeun sehari-harina bae heula. Ngamalkeunana urang teh ongkoh agama Islam tapi teu make syariat Islam. Rakyat mah alhamdulillah masih kene aya perhitungan dengan syariat Islam, tetapi di negara ada kumaha. Negara urang teh mayoritas Islam, DPR-na mayoritas Islam, pemerintahna mayoritas Islam, tapi kunaon atuh teu ngalaksanakeun syariat Islam. Ieu mah keur carita ulah disalahkeun mun agama Islam di Indonesia melempem. Salah urang kabehan. Urang onam rakyat alhamdulillah. Tah paeh. Awas negarawan mun can kaburu taubatnya ngagugulung syariat-syariat Belanda, Walanda, Inggris, Prancis. Eta demokrasi terutama embahna Amerika. Can tobat jana. Ya, teu ngajamin kudu ka sorga ieu mah. Teu ngajamin. Sanajan ka sorga ka neraka heula. Camat ka sorga ka neraka heula insyaallah. Bupati ka sorga aja imannya nangan ka neraka heula insyaallah. Geus anggeus-anggeusan da aing ngomong. Wah, cenah kiai sok kitu ieu atuh dengekeun ku sia. Baca ku sia Qur'anna aing ngadengekeun sia bener tah teh coba. Aja aing mah teu kudu ngomong ngadengekeun ge sarua. Bahkan ngeunaheun ngadengekeun bener asal sia ngacaprakna bener. Baca ku sia aing nu ngadengekeun salah tampilin sapoe. Atuh kuda bener maksud aing mah kuda bener. Di hareureus kena bener di bengkol-bengkolkeun bae Quran. Bangsa kiai yayasan kiai Golkar kan mengkol malulu ngartikeun Quran. Ngaji atuh. Majazna, istiarahna, tasbihna, kinayahna. Ulah dianggap babahari Quran teh ngaji dudungan. Atuh gesek kula ge bingung kula bae teu ngarti-ngarti. Kumaha teu mondok. Ya Allah ya Rabb. Iyalah hese. Nah, nu mantak urang memperjuangkeun agama teh horeng jalan di tempat lantaran urang-urang hungkul para santri, para ustad, para kiai, para masyarakat. Alhamdulillah neuleuh di masyarakat mah sangkilang jawara ge tetep nanyakeun ka kiai bag-bagan agama. Pedagang nanya ka kiai berarti make ai kunaon kiai nah henteu. Boloon ka kiainya. Nu di pamarentah maksud. Lah, kadinya deui kadinya. Aing mah kitu aing mah pokona mah. Aing gerget ja riba bage dihalal-halalkeun malulu. Sogok dihalalkeun. Kiai hayang naik jadi ketua MUI nyogok kiai nyogok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah. Atuh deuk kumaha benerna, ieu deuk kumaha benerna. Geus puguh anu hayang jadi PNS mah tah nyogok seperti itu kara. Gegeraan cepat. Tuh kan sia ngembut pan. Ya, emang eta lain neraka. Jadi kiai doang nu nyogokan mah. Lain ke yayasan mah pagon ke yayasan mah nyogok-nyogok kene. Dadah, mantak ieu. Naon kitu garana endeu kumaha. Endeu kumaha. Tah, di negara urang untung masih kene aya kiai nu ikhlas. Kiai nu bener, kiai nu bisa dituturkeun. Masih kene jelema nararanya timbul tina keikhlasan kiai. Alhamdulillah balanja ka mall waya salat mah salat. Bahkan pelayan ge salat. Kula salat asar zuhur aju di musola di mall
aya deui nu make susunan nu saparo teh susunan saparo ieuna kahandapna ieu mini budak teh ka mana ye mama mau kena salat ya ieu mah tadi pelayan nu tadi teh ieu mah pelayan salat beres make baju eta deui atuh lagi ya Allah bener aya imanan ya budak laku oge jadi nu kadua katilu atuh aya imanan kan berarti eta sakitu sibuknya nak nyempetkeun diri salat urang mah urang kadang-kadang biasa bae nya mah sakitu sibukna ngaladena nu batur tapi masih kena sempat salat aya imanan eta berkat kiai anu nerangkeun salat teh ikhlas nyulusup kos kitu eureun urang di rest area magrib antri di salat nu mantak bangsa bule-bule bangsa gitu Kristen bangsa Buddha kaget dana neuleuh di rest area bae deuk salat magrib antri wah di Indonesia mah Masya Allah aya disingkat bae salat magrib sarakat bae lah ja antri ya karib urang takjub leuleuh kos kituna takjub muludan maksud pohara di masyarakat sanajan di nagara mah geus eureun muludan teh rajaban di masyarakat masih antusias keneh beakeun stok kiai kurang pun nyieun deui pun stok kiai jeung stok kori kurang tuh tinggal nyana bae kewalahan sapenting 5 panggung balik jam 7 tah ieu diurang ieu keur carita antusiasan najan nagara mah kari eureun parah di nagara zaman Pak Harto mah baheula muludan aya keneh rajaban aya keneh barang nu kuari eueuh geus eueuh loyalitas tentang penghargaan menghargai sesama agama kudu ditimbulkan jadi ulah aya muludan sabodo nyana aja urang mah terus bae nyana teu muludan ge urang muludan bae terus masyarakat mah di urang mah alhamdulillah mantak heseun nyana neuk ngarobah jadi Muhammadiyah bae hese neuk ngarobah tina ahli sunnah kudu jadi Muhammadiyah baheula haram ziarah itu haram orok di bawah jarah bingung ngamin rais kaduh ngomong aing cek cenah ieu maulidan diharam-haramkeun budak nu mabok bae muludan di Indonesia aya naon meureun alhamdulillah masyaallah berkat naon eta berkat kiai anu ikhlas nyaritakeun nu teu make dulal dalil puasa Rajab bae ge nanyakeun dalilna di mana dalil sahihna dalil sahihna ulah dijawab antepkeun kena mabok dalil nyana enggeus urang mah paruasa bae enggeus nya sanajan datang ka zuhur ulah bebeja ya Allah ya Rabb tah jelema teh ieu teh perdagangan dagangna jual beli jeung Allah teu mungkin ieu mah bahasakeun dagang sotet tamsil mun dijabarkeun secara detil ku teu kahartina Allah meuli ieu angel berbagai ulama masa Allah mukhalafah lil hawadits kabeh ge nu Allah urang mukmin nu Allah harta urang nu Allah awakna ge nu Allah neuk dijualkeun ka Allah panunyana teu harti toh rinci kurang ku ilmu tauhid teu harti kajian gua kumaha ge atuh ieu mah tamsiliyah supaya kaharti ku urang kampung di mana-mana tentang padilah perang lamun langsung dijelaskan we moal kaharti tetapi make perjalanan bahasa tamsil ku jual beli kahartikan ku urang masyaallah naon sih nu dijualna awak naon sih nu dijualna harta dipake naon sih jihad maksudna perang sabilillah ngaluhurkeun agama Allah eueuh nu di dieu hiji bae kaluhuran Allah nu meulina saha sih Allah nu pake meulina naon sih sorga
Masya Allah Karim eta bahasa jang orang lembur padahal teu meunang ngabahasakeun kitu sebab pakai meuli teh kuduna mah teu meunang sorga bahasana ge lain bil jannah tapi bi anna lahumul jannah make bahasa bi anna lahumul jannah hiji aya anaan dua make lahum diheulakeun jannahna panderi berarti kan ieu ngandung kana rahasia cek ilmu bilagah mah teu sambarangan ngabahasakeun bi anna lahumul jannah waduh nu jelas perang sabilillah surga tuh praktekna teh kumaha ngalaksanakeun lillahi kalimatillah teh dibejakeun ku Gusti Allah praktekna teh yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun praktekna teh yuqatiluna perangna teh fisabilillah lillahi kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah anu endek ditimbulkeun teh kalimatun thayyibah la ilaha illallah saya pangeran anu wajib disembah kecuali Allah kami diparentah cek para sahabat perang datang ka ngucapkeun hatta yaqulu la ilaha illallah di mana geus ngucapkeun la ilaha illallah geus apa urang rek ngabunuhnya na maca la ilaha illallah angkat senjata ulah di titana datang ka hatta yaqulu la ilaha illallah tuh urang makan kuari ahli la ilaha illallah nu anehna kuari la ilaha illallah jeung la ilaha illallah perang nu anehna teu kudu di Irak, teu kudu di Iran, teu kudu di Suriah, teu kudu di Yaman, teu kudu di Turki. Lah, di Indonesia ahli la ilaha illallah perang. Nu diributkeunana lain jihad deui mah urusanana ya Karim, sekedar partai, sekedar organisasi, sekedar jabatan, sekedar seseorang. Mikir tadi Indonesia ya Allah ya Rabb gara-gara bendera diseret ke penjara nu ieu mawa la ilaha illallah nu ieu mawa kenasionalisan ribut padahal ahli la ilaha illallah dua anak ribut kayak penjara Habib Bahar di penjara kene mengucapkan la ilaha illallah teu meunang di Indonesia Habib Rizik masih kene di Mekah tuh loba di Indonesia itu kembali ngerawat tuh diperjuangkeunana berarti itu kebangsaan NKRI Bhinneka Tunggal Ika ulah maka mawa agama nah di dialah letak kemunduran agama dipasrahkeun ka masing-masingna di negara nama tetep demokrasi make HAM hak asasi manusia mah buatan jelema engke ge kabalinger kadang heueuh kadang henteu kadang heueuh kadang henteu itu bisa dihukuman secara langsung melalui Al-Quranul Karim urusan jilbab baik tidak ada berkelanjutan LGBT tidak ada berkelanjutan korupsi tidak ada berkelanjutan sebab hukumna make hak asasi manusia itu make Al-Quran eueuh masalah di negara urang nu urang dicintai urang nikmati asal urang balager ulah kumaha ngan agama pasti mundur atuh orang perjuangkeun bae cenah kiai orang perang jeung saha perangna jeung saha manya ku urang Jokowi dipaehan manya atuh ku urang kuari kitu SBY dipaehan manya kuari Prabowo dipaehan atuh teh jalan nguker berangkat ngajalankeun tugas mulia di sisi halah gitu bae pokoknya teu beunang antep urang kuari menikmati hasil menang memperjuangkan urang pandai gelang paeh hidipan
ya kan nu paeh teh sabaraha nu kamari didereden boh dedededededededed ku polisi anu serba hideung teh naon ngaranna eta brimob brimobna salah apa henteu wallahu alam engke bae di akhirat kayaknya na brimob bakal disidang kabeh bakal disidang encan selesai di dunia mah persidangan kayak di hareupeun Allah disidang tak kula mengerina kitu doang disidang ja brimob ge nu agama Islam sarua hayang ka sorga tapi ka neraka heula kan teu kebal sih 1500 tahun sih ulah sambarangan masyaallah karim nah ieu keur carita perang ayatna ayat keur carita jihad geus datang ka mana semangat jihad urang dalam rangka li'ilai kalimatillah perang jeung saha pamimpina atuh kudu aya panglima perang ieu mah ayat carita ayat praktekna teh ieu teh datang ka medan laga perang ngalawan musuh-musuh Allah anu anti la ilaha illallah Yahudi Nasrani jeung berbagai agama-agama anu teu ngucapkeun la ilaha illallah kafir kata titik sigade ulah puluya peleye ulah ngadenge ku ari puluya peleye ieu teh ulah ieu mah akidah sigade agama selain agama Islam kafir titik geus namun aya nu ngaharuan enggak boleh begitu udah saya mau begitu aja lu sono dah enggak usah ribut ya tapi saya mah begitu itu baik geus ulah SS dalam hati saya selain daripada agama Islam kafir enggak bisa begitu saya juga punya Tuhan leg-leg Tuhan kamu apa itu leg-leg udah ulah peleye akidah masih ada engke urang kuliah peleye di akhirat na ditimbangna rugi urang jadi pejabat lain urang sugih henteu atuh gara-gara loyalitas engke di dituna bakalna timbanganana gideug bae cek malaikat ka mana akeun si gideug kieu masyaallah kan aya tipe lima timbang cap jelaskan wah ieu mah bener-bener kafir Haji Pendi jelaskan ngan ka kenca ya karim ya Allah tuh geus di medan lagama tuh perang berhadapan dengan musuh Allah anu anti la ilaha illallah ngaran-ngaran perang terbunuh fayaqtuluna ngabunuh batur wa yuqtalun terbunuh haram kurang ngabunuh jelema tapi ketika perang makin loba nu dibunuh makin dipuji ku Gusti Allah ngabunuh hiji hebat dua hebat tilu hebat lima hebat makin loba nu dibunuh makin hebat di mata Allah jehe urang kuari ngabunuh teu meunang boro-boro ngabunuh jelema sireum ge teu meunang sireum ulah wae kamen tindes-tindes bae apa salahku cek sireum atuh jangan sarua aing ngitakeun Allah aing nyawa anti Allah aing kudu dibunuh Gusti aing dek minta pertanggungjawaban ke jaga di akhirat bisa aing keur mencari anak pemajikan aing itu nungguan bae kudu aing dibunuh Gusti engke sabaraha sireum nu geus dibunuh Gusti tah ieu di medan laga praktekna adalah fayaqtuluna wa yuqtalun ya Allah ialah bayanun lisyra ngajelaskan tentang pembelian penjualan jual beli seperti eta ngajual awak ngajual harta demi agungna agama ieu teh wa'dan alaihi wadan teh masdar nu ngadasepkeun ti fi'il wa'adahum wa'dan Allah ngajanjikeun kalawan janjinya cek Allah lain sembarangan janji hakan bener ku bener-benerna janji Allah lain tertulis dina Al-Qur'an bae
tertulis dina fit Taurati, baca kitab Taurat bakal aya keunggulan jihad fisabilillah. Awak jeung harta baca ku sia Taurat. Mentek Imam Syafi'i mah bacaan Taurat sehingga dijelas-jelaskeun tentang hukum-hukum nu aya di kitab Taurat. Ya Allah, atuh kunaon Muhammadiyah ngasapeing-sapeing. Talar Taurat, talar Injil, talar Al-Qur'anul Karim, talar hadis. Sehingga manehanana bisa ijtihad asli mujtahid mutlak. Muhammadiyah jeung Persib, apa itu sapeing? Orang janak we atuh perasaan henek. Okos awewe nyiram teh kitu. Dek utah bae. Atuh jana teh jauh lalakon Imam Syafi'i. Umur 6 tahun geus talar Quran. Urang mah dek paeh lam yakunil pohon bae. Gusti Allah nu agung. Idi kasih otak Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi. Mun kurang dicaritakeun otak-otakna, ya Allah ya Rabb. Geus puguh Imam Ghazali. Mutaakhirin otakna ya Karim. Kunaon ku ari Syafi'i mana? Kenapa tuh si Syafi'i diikutin aja? Geus urang lamun bener teu dijaga mah urang amarah urang geus hayang dah dipeujit kieu ku. Ngan goladaran geus lah ieu mana nahan we geus lah. Sugan we aing nahan ka sorga lah. Tuh, musuh urang teh geus lain Yahudi deui, lain Nasrani, matak diadukeun di Indonesia, gampang di Indonesia diadukeun. Untung urang masih punya kebangsaan. Dikeribut jeung Muhammadiyah sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung Persis sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung HTI sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung Khuruj sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung pedagang sama-sama bangsa Indonesia. Alhamdulillah, iya hebat tadi orang kebangsaan teh pohara. Nah, jadi lain urusan mengecilkan agama-agama teh. Ternyata horegana di Indonesia teh mual salah Bung Karno. Bung Karno memilih demokrasi sebab melihat ke depan. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Waquduhan nasu wal hijar. Ku anfusakum, jaga olehmu diri kamu. Wa ahlikum, dan ahli-ahli kamu. Ahli dalam agama diikat oleh kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Kita harus bisa menjaga ahli kita yang ada di negara kita dan yang ada di negara Amerika, di Inggris, di Perancis. Sama-sama bangsa Indonesia yang beragama Islam harus dijaga. Dengan demokrasi akan terjaga. Bung Karno pemikir ada ke depan. Lamun kurang dianiaya kafir di dia, bangsa Indonesia nu aya di Jerman pasti dianiaya. Kristen nu aya di dia ku urang dihajar. Islam Indonesia nu aya di Walanda pasti dihajar. Ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nasu wal hijar. Bung Karno datang kadinya berbicara tentang politik. Nah, kanti tapi ku urang. Nah, maka urang kudu menjaga kebangsaan. Agama silahkan. Mantak Indonesia ku ari paring tentrem. Irak, Mesir, Iran, Suriah, Yaman, Turki. Ku ari geus mulai amburadul. Indonesia mah tentrem. Ninahin surga dunia di Indonesia. Ya Allah. Nanam tongkat jadi tanaman. Indonesia mah Masya Allah Karim. Aduh, melak lauk endet sabulan jadi gabus.